aja Pak Dede lamun ayeuna kucing di desa di Dengklok. Hayang sapan sama motor Mikir, saya ka sato, saya ka jama, saya ka sopan, santun, ramah, tamahnya. Jeung nu kumaha akur, tak itu itu. kagagahan. Jadi gagahna teh loba balad ka mana-mana. Budak zaman ayeuna sebut kegagahan teh geus kana Gagahan kana bangsa kitu mah amit-amit ulah dibutuhkeun kitu mah radikal ngaranna karadikalan. Sopan, santun, ramah, tamah. Ah gitu. Kan bari jeung somea, helm boga bari jeung bager. Perumpamaan cenah urang ek ngaliwat ka hiji leuweung cenah aya sato gala. Lamun urang naliwat henteu ngopenan naon. Nya pan beureun urang teh ngalegeuyeung we liwat. Tapi lamun urang ngabedegan ka eta sato abong mun teu malik. Ya, jauh-jauhnya monyet bae. Saya pernah kejadian. Monyetnya di leuweung di ditu, di tenggor bisa jauh. Jauh 100 meterna. Geuning ari urang hanjat monyet geus keur ngaruksak. Eta gara-gara naon ditenggor ku urang. Tuh ayeuna ge ka dieu moal sawe sok dikacak bae Ku monyet. Geus lila padahal kejadianna teh. Geus lila ingetkeun bae. Dagang aja tanah naon untuk macarana neunah hate asap piraku cek hate dua bagian. Ternyata tadi itu dia kata memang lamun kuduna digawe demi Allah bisa ngagukeun diri gampang eta mah naon nyebut saeuseut. Sumpah Anu bagian we. bagian. Memang bagian mesti dikumpul-kumpul aja. Nanti bagian lagi tani dagang sama otakan tani paribasana lamun eta ge pada weuh caian pare keparuwe ge paribasana teu boga sawah dahar sama ti mimiti rumah tangganya los ti kolot teu tanpa minta bantuan non bae ayeuna sekitar los teu kolot nana ieu nonton kawin teh teu boroning jang meuli beas meuli hut lemah kabeli non parapna pamajikan Cikolot. Tapi kau gini geus rumah tangga teu teu dibuktikan mah da cara mikir cita-cita anu cara naon nah kitu
yang boga sasaungan ketika sugan teh minta bantuan kakolot nyuci rumah tangga nyuci koneng bisa ada pertama imah bentuk itu teh kabeh rata-rata ini harta yang di pemulihan betul-betul dia bisa kabeh ya tersani Allah mah geus ukuran ini ibarat ayeuna masuk ke Bandungan pang nganggap enteng-enteng